Gunung Halu. Jembatan gantung anu ngahubungkeun daerah Kampung Dukuh, Desa Bunijaya, Kecamatan Gunung Halu. Sareng Kampung Pintu, Desa Cibedu, Kecamatan Rongga, Kabupaten Bandung Barat. Ayeuna secara bertahap di bebenah keluarga. Perbaikan akses jembatan gantung ieu mangrupikeun sasak warisan ti Belanda zaman baheula. Sareng teu acan aya pangropea atanapi perbaikan. Sangkan ketembong yang kondisina timimiti kai sareng besi atos katingga rapuh. Kaayaan anu dipikahari wang ieu nyebabkeun masyarakat ngagabung pikeun ngalakukeun mandiri ku usaha udunan reongan. Sareng dibantu ku PTPN Montaya anu nyayogikeun bahan-bahan kai kanggo sasak gantung. Ajat Sumiarsa salaku koordinator renovasi jembatan nyatakeun yen sadayana anggaran anu digunakeun ieu murni tina rereongan masyarakat, boh dina artos atanapi bahan material. Hadir oge anggota Koramil 0803 Gunung Halu dina pimpinan Peltu Afifuddin sasarengan sareng anggota masyarakat gotong royong ngarobi jembatan gantung anu ngahubungkeun dua kacamatan. Gunung Halu, Bandung Barat, Bima ngabarkeun.